Dan atuh pan nuker HSG di juru pan di tukang di mana lagi sawer mah len jotri di gue ke hareup cacak ditinggalikan duit sabaraha 1000 perak lain lamu ditinggalikan surga kumaha wah aya bahan aluncatan kebehan lagi wah balap kebehan lagi bakal kosong yeuh imah teh bakal kosong kasur teh moal kapake urang boga istana bakal kosong pasar-pasar bakal kosong salawat ka junjunan ieu teh ka unggulan segera kupingkeun dawuhan Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir sadaqallahul aliyul azim. So tinggal ku urang dina ayat ieu we heulaanan. Ku Allah ditek-tek, ieu teh sadayana diagungkeun. Allah dina ayat ieu, kan? Nguningakeun, kan? Hiji Allah Ta'ala nguningakeun kebesaran zat mantenanana. Jita nu ngaisrokeun teh subhanalladzi Maha suci zat teu kan asra anu ngaisrokeun subhanalladzi maha suci zat anu asra ngaisrokeun didinya aya sabaraha hiji anu disebatkeun nu disebatkeun adalah hiji nu ngaisrokeun nyata Allah ku anjeun eta subhanalladzi asra naon tah teh didinya nu diagungkeun teh tah ngaisrokeunana ieu yeah. Zat nu ngaisrokeunana sareng isrona ta ieu bi abdihi kahambana eta mah nyarioskeun nu diisrokeun kan lailan dina waktu peuting nyarioskeun waktu diis waktu Allah ngaisrokeun ka nabi urang minal masjidil harami ti masjidil haram ilal masjidil aqsa ka masjidil aqsa ta eta mah nyarioskeun tempat diisrokeun nabi urang kartos kartos henteu naon pangna ku Allah diisrokeun teh nabi urang teh dauhan Allah linuriyahu kan alladzi barokna haulahu anu eta tempat teh ku kami diberkahkeun sabudeureun eta tempat teh pangna diisrokeun ku Allah nabi urang dauhan Allah linuriyahu kami teh rek ningalikeun ka eta hamba kami tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan min ayatina karena sawareh tanda-tanda kami ya karena sawareh tanda tinas karena tanda tinas sawarehna tanda-tanda kami eta mah
tujuan diisrokeun. Dan tujuan diisrokeun teh nyaeta dan Allah Ta'ala bade ningalikeun ka nabi urang sadayana kana sapalih tanda anjeunanana. Naon ari puncakna Isra? Innahu huwa sami'ul basir. Saestuna eta hamba tegesna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa. Ya. Tegesna eta hamba as-sami'u eta anu nguping kana dawuhan Allah. Al-basiru tur anu ningal kana zat Allah. Eta mah buahna, eta mah puncakna eta buahna. Oh, gitu ta. Ya. Pang puncakna natijahna anu paling ujung. Buahna anu paling puncak tina Isra teh naon? Tepang sareng Allah. Ninggal kana zat Allah, kuping kana dawuh Allah, innahu wasami'ul basir. Eta puncakna teh. Hah? Tadi dia udah kudu dipesek hiji-hiji. Moal kaharti ku urang jol nyarioskeun Isra. Lamun urang teu paham heula, teu ngarti heula ka zat anu ngaisrokeunana. Moal nyaho urang kana agungna anu diisrokeun bi abdihi teh ya, mun urang teu paham ka zat anu ngaisrokeunana. Tuh. Moal apal agungna Masjidil Haram, agungna eta waktu lailan, waktu penting, moal apal agungna Masjidil Aqsa, moal ya. Lamun teu apal teu paham heula ka zat anu ngaisrokeunana. Moal paham ieu kana puncakna buahna tina Isra ieu. Tepang sareng Allah, nguping kana dawuhan Allah, ningal kana zat Allah, itu kan? Lamun teu paham heula, sing ingat, lamun teu ngarti heula ka zat anu ngaisrokeunana. Lumawi Allah Subhanahu wa taala sateuaca nyarioskeun Isra hambana tempatna waktuna puncakna kumaha eta? Innahu huwasam basir, Allah nguningakeun heula kana zat mantenanana subhana. Teu kan? Satungtung urang teu paham kana maha subhanana Allah, satungtung urang teu nekadkeun teu yakin kana maha subhanana Allah, moal ngarti nyaritakeun ka dituna ge moal. Kan? Moal ngarti. Matak loba jalma nu cangcaya. Kana Isra Mi'rajna jungjunan. Loba jalma anu manehanana naon? Nolak we pikiranana teh. Nolak kana Isra Mi'rajna jungjunan. Naon jadi sabab biasa badal nama eta teh, gitu kan? Salah tartib ngajina. Teu anggeus ngaji subhana. Jol ujug-ujug ngaji linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nyemual ngarti. Kan? Kudu ngarti heula subhana. Naon dari subhana teh? Subhana teh. Yeah. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ka urang kana maha suci na
Zat mantenanana tina sakabeh sifat kakurangan. Hartina subhana teh. Subhanalladzi teh maha suci zat zat saha. Zat Allah. Tina naon maha suci teh? Tina sakabeh sifat kakurangan. Pahami ku urang. Jadi kudu ngaji heula tauhid. Kudu ngaji heula aqaid. Aqaid ilahiyat anu berhubungan jeung kapangeranan. Sebab moal bisa ngarti kana maha suci na pangeran. Lamun teu ngaji heula aqaid. Yeah. Yakni sifat-sifat anu wajib ayana di Allah. Nu 20 sifat teh. Ya. Oge sifat-sifat anu mustahil ayana di Allah nyaeta lalawananana sifat nu wajib. Oge hiji sifat anu wenang ayana di Allah. Moal bisa urang ngasubhanakeun pangeran lamun teu ngaji heula ilmu aqaid. Paham ita. Dan teu cukup ku jenengan Allah. Henteu. Ya da Yahudi oge sarua nyebut Allah. Sarua ya Nasrani ge nyebut Allah sarua. Tapi teu ngamahasucikeun Allah. Kumaha cirina? Cirina Nabi Uzair cek urang Yahudi. Kan eta teh disebut putra Allah. Tak ciri teu ngamasucikeun Allah tah. Ceuk urang Nasrani Nabi Isa Tuhan. Nabi Isa anak Tuhan. Tuh eta teh ciri teu ngarti kana subhanana pangeran. Ciri teu ngarti kana maha sucina pangeran. Kaharta sente. Tuh, tengarti. Termasuk leletikan ati sok nyarane kana dunya, nyarane kana duit. Nyarane ka salaki, nyarane ka pamajikan, nyarane ka indung bapa, nyarane kana jabatan, nyarane kana pinter, gitu kan? Nyarane kana kakawasaan, nyarane da kana kabisa, kana kaboga, eta teh. Naon nu jadi sabab make jeung bisa nyarane ka dinya? Karana can ngarti kana subhanana pangeran. Karena can ngarti karena maha suci na pangeran. Nah da abdi ti budak oge osok ya ngaji aqaid osok wujud kidam bako muhalabat eta mah talaran. Gen ari talaran can karuhan jadi keyakinan. Beh dituna jadi rasa. Gen pan ngaji tauhid deh gitu kan. Kudu jadi keyakinan tuluyna beh dituna eta keyakinan kudu ngabuah jadi rasa. Kahartin teu. Aing jadi rasa mah ieu urang siga digawe.
digawe sabulan sakali dek digaji kudunungan. Tanggal sabaraha digaji tengke tanggal 30, tanggal hiji kurang teh nikre we digawe, capek digawe. Capek. Musim hujan tiris komo kadang kehujanan, musim panas kepanasan. Duh. Nyeri cangkeng ka kebulan. Nah. Tapi dikereyeuh ku urang. Dikereyeuh. Kereyeuh. Naon jadi sabab? Pangnak terus dikereyeuh eta gawe bari capek. Hah? Hah? Oh, hayang duit. Nah, rek dibere kitu eta duit. Kudunungan bade iraha. Engke, engke iraha. Tanggal 30, ayeuna tanggal sabaraha? Tanggal hiji, nikre hiji, dua, tilu, opat, malu. Wah, 30 poe teh lain sagede. Capek digawe. Komo kudu gawe sip puting. Ya, capek. Tapi capek oge dijalankeun. Dijalankeun sabab urang boga keyakinan rek naon? Rek meunang duit iraha. Tanggal 30 katingali henteu duitna ti tanggal 1 2 3 teh. Teu katingali. Ngan yakin. Yakin. Tuluy urang teh wani urang unyam inyem gitu kan. Krodat kredit gitu tah. Ngiridit korsi. Nungiridit imah. Nungiridit motor. Nungiridit mobil. Kapanci-panci. Dikiridit katiung-tiung baju-baju. Dikiridit selop. Dikiridit. Wani urang nganyuk dikiridit wani. Gen? Nah make wani. Apan urang boga erek boga duit iraha? 30. Kan. Aya rasana dina ati eta rasa dek menang duit aya. Tah kitu yeuh kayakinan jadi rasa teh kitu. Tapi ka wani ngiridit wani segala rupa ya. Dan. Ke. Ari urang ngaji, urang salat, urang amal gitu kan, ibadah, puasa jeung sabangsana, wiridan maca Quran gitu kan. Ya urang teh digawe ka saha? Ka Allah. Aiku Allah rek digaji. Bade. Iraha. Ke di mana geus? Geus maot. Katingalin teu gaji nanti ayeuna. Henteu. Teu kan? Ta. Semangat henteu urang salatna. Rada curang cileung eta mah. Komo salat subuh mah. Kudu berjamaah lalaki di masjid. Ta. Semangat teu. Teu semangat euy, beda jeung digawe euy. Kudu sip malam, siap. Ini harus masuk jam 7. Oke. Mani heula, mani rapih pakaian, rapih. Ya, make pakaianna ge naon? Seragam, gitu kan. Ayeuna make dasi, nu make naon? Rapih, gitu kan. Subhanallah. Ah, geus siap-siap. Yeuh, mani heula geus siap-siap sarapan heula rek digawe. Digawe teh rek capek. Digawe teh rek capek, tapi semangat. Semangat. Nah, jan capek. Karena erek menang naon? Duit, kan? Iraha. Tanggal 30. Katingali ti ayeuna tanggal 1. Tapi yakin.
yakin aya rasana. Aya, dengan cek urang Sunda mah keteweg. Lamun cek tukang ngusep mah kurunyud. Cek urang Sunda mah ketewegna aya dina ati. Ari cek tukang ngusep naon? Kurunyud. Lamun ngusep aya kurunyud dasar karasa kana ati teh gitu kan? Komo geus deket kana waktu gajian mah kurunyudna teh tarik kana teh. Iya kan? Laras henteu. Laras henteu. Jadi lamun urang karasa dina ibadah teu semangat, malah loba ngaluli-luli ibadah, ngalalaikeun parentah pangeran. Ieu dek disebut yakin, piraku nu yakin kitu. Piraku nu yakin kitu, aya disebut teu yakin, manya deui teu yakin. Anggeus yakin lah yakin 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 gitu kan. Yakin kan? Jadi rasa ente rek menang ganjaran dina ati ser gitu kan ketawak teh atah kukurunyudan surga teh jadi rasa ente tuh ing euy alah teu bisa ngajawab euy dibawa ka dinya mah teu bisa ngajawab dan jelas mah ibadah mah teu semangat we teu semangat duh. Catet ku urang. Catet. Numatak, lamun urang ibadah sok talangke, hararese kudu dipaksa, itu kan? Beh dituna kudu dijebrod. Kan? Karena maksiat urang wani, bisa yang apa? Nu jadi sababiah mah dah hiji, nu jadi sababiah nama, kayakinanana we can bener. Beh dituna jadi rasa mah komo wah jauh keneh jadi rasa mah jauh keneh kayakinanana eh can bener dalamun kayakinanana geus sampurna mah dina hati gitu kan oh urang oge geuningan digawe gitu kan da geus yakin sampurna tuh. Jadi nu kudu diubaran naonana na kayakinanana nu kudu diomean mah gitu. Pangheulana kayakinan teh ka pangeran, apa nu disembahna ge pangeran. Numawi Allah Subhanahu wa taala mantenanana sateuacan nyarioskeun hambana, sateuacan nyarioskeun Isra, sateuacan nyarioskeun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Lailan, sateuacan nyarioskeun eta mantenanana nguningakeun heula ka mahasucian zat mantenanana, dawuhan mantenanana subhanallazi. Artina sing ngarti heula ka dewek. Muncik basa urang mah kitu. Sing ngarti heula ka dewek. Sing nyaho heula ka dewek. Sing yakin heula ka dewek. Da moal bener ka ditu na ge mana. Tah kitu. Yeuh, ieu teh dina sagala hal. Pangna salat jadi haroream, pangna ngaji haroream, pangna sedekah lebar, apan can ngarti ka pangeran. Pancan bener kayakinan ka pangeran acan. Dalam mus yakin mah karena janji pangeran surga biraku teh yang poboro-boro salat teh pasti yang poboro-boro ah itu kan tong boro kitu geningan cacak di sawer oge ku duit nu 1000 perakan eh nepi ka wani dagdikduk eh bencenur sirah oge geuningnya kan atuh pan nu keur HSG di juru pan di tukang di mana rek di sawer mah len jo trik di ka hareup cacak ditinggalikan duit sabaraha 1000 perak lain lamun ditinggalikan surga kumaha wah aya bahan naluncatan kebehan lagi wah balap kebehan lagi bakal kosong yeuh imah teh bakal kosong kasur teh moal kapake urang boga istana bakal kosong
pasar-pasar bakal kosong, jelema teh bakal pinuhna dina majelis ilmu, jelema teh bakal pinuhna di masjid, gawena jelema teh gawena teh bakal salat we, zikir we, Quran we. Ah, moal rata-rata ieu karena bangsa film TV moal teu butuh kunu kitu, teu butuh. Lamun surgana katingali. Eta kakarak ditinggalikeun duit 1000 oge menikah geus siap bencenur hulu. Leres? Leres henteu? Tuh. Nah. Oh nya. Jadi masalahna dina naon? Dina keyakinan kasaha ka pangeran. Oh, can ngarti kana maha suci na pangeran. Gitu kan? Can ngarti kana maha suci na pangeran. Paingan atuhnya Gusti Nu Maha Suci ngawiwitan anjeunanana gitu kan kalayan nguningakeun heula kana kamahasucian mantenanana sateuacan ngadongingkeun ka dituna sateuacan eta langkung ti payun jol subhanallazi gitu kan. Kudu ngaji heula akoid da subhana ma maha suci manyarioskeun sifat 20 atuh. Eh. Nyarioskeun sifat 20 ari sifat 20 nu wajib ayana di Allah teh ingat. Ya. Sifat anu wenang nu hiji ayana di Allah eta sifat anu nuduhkeun kana maha sucina Allah tina sagala sifat kakurangan. Eta teh sifat anu kan nuduhkeun kana sahna kapangeranana Allah. Jadi lamun teu aya sifat nu 20 jeung sifat nu wenang hiji lain Allah geus kitu. Teu maha suci kitu. Bisa yang apal zat nu maha suci teh nu kagungan sifat 20 nu wajib hiji anu wenang tah eta. Boncel we hiji eueuh kan hiji sifat lain pangeran teu maha suci eta mah teu maha suci kan kitu. Jadi pangna urang sok hayang nyarane ka makhluk naon sababna nyaeta dianggapna makhluk teh maha suci siga pangeran. Teu kan? Pangna urang leuwih cinta berat ka makhluk aye ka pangeran teu kitu, aye ka rasul teu kitu cinta teh aye ka makhluk cinta berat gitu tah. Naon nu jadi sababiah? Apan eta atina can nyaheun. Ya. Murukan itu sarua jeng pangeran. Hah? Masih keneh bodoh keneh ka pangeran. Tanu jadi sababiah tuluy we ngarembet ka dituna teh. Lahir sifat-sifat anu goreng dina ati urang. Nu jadi pokona mah anger we teu ngarti kana ka pangeran teu ngarti. Dalamun ngarti mah ka pangeran moal mata rantai anu ngaberebet ngagaroreng teh bakal terputus di mana ati geus ngarti ka pangeran. Matak ngaji nu pangheulana teh kan adalah nganyahokeun pangeran sing ngarti ka pangeran. Dawuhan Imam Ibnu Ruslan awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Pangheulanan wajib ka manusia kudu nyaho heula ka pangeran sing sayakin yakina. Sing sayakin yakina kudu nyaho heula ka pangeran. Ya. Geus tabisi hayang nyaho subhana. Teu kan? Lamun dipecah mah
makna subhana teh jadi sifat anu 21 nyaeta nu 20 nan wajib nu hiji nan wenang kartos henteu can ngartos heeh da moal bisa ngarti sakaligus ke deui we ayeuna mah geus balik heula hese heula ieu ya da atuh moal moal bisa naon moal bisa diserap ku otak nu jore-jore moal bisa kudu make cikopi gitu kan kudu anteng ngaji tauhid mah ieu kudu anteng gitu ha tuh. Lain ngaji bari nunutan ya halo Masya Allah ya ke rumah lapar kata mah nunutan ai di bawah rek ngaos anu sakitu wah lain bantrak-batrakeun eta mah ah kan lengut lengut ya kan untung tengah golepak itu ya geuna kudu ditungtu teh kudu ditungtu ngan sing nyaho we sing nyaho lanan di mah ngababadak ngababadak we ngababadak da sok dibaca suratna mah ku sararea ayatna sok dibaca ku sararea kitu kan ngan meureun aya nu ngarti aya nu henteu aya nu geus ngarti aya anu jadi kayakinan eta pangarti teh aya nu henteu tina kayakinan aya nu jadi rasa aya nu henteu kitu tah tina bodo kana ngarti teh heubeul jauh tanah ka langit tina ngarti kana plus jadi keyakinan jauh tanah ka langit tina keyakinan jadi rasa jauh tanah ka langit kan tah di mana keyakinan geus jadi rasa nepi kana ijabah doa nepi kana makrifat teh tah makrifat makrifat teh kan nyaeta keyakinan nu geus jadi rasa ya. Geus jadi rasa. Kartos. Insyaallah. Insyaallah naon? Kahartos naon? Kahartos yen abdi teh teu ngartos wae. Kan? Kahartos gulan, hartos naon? Kahartos yen abdi teh teu ngartos wae eta abdi teh. Tah kitu. Kade bisi bisi salah ngamanan kahartos di, ya. Ya bisi ditanya ku Buyang ge ditanya teh teuing teu ngartos ka dituna teh. Heuh geus kitu ieu mah. Kahartos naon? Kahartos yen abdi teh teu ngartos wae kitu. Geus selanan sakitu heula nya ieu mah ngababadak muga we sing jadi ilmu nu manfaat amin pangna dikoreh kitu teh yeuh bisi asa geus bener hirup pada sok salat pada sok puasa tuluy we asa bener hirup teh kuring asa jadi muslim yang paling baik kitu ari pek teh har ka pangeranna ge can ngarti subhanana ge teuing teu ngarti cirina kumaha eta cirina urang condong kana dunya condong ka pangeran ati teh loba eling kana dunya loba eling ka pangeran lamun loba eling kana dunya loba leuwih tarik cinta kana dunya tah heuh can ngarti kitu teh kakarak nyaho talaran wujud kidambako wungkul kitu atuh kitu kumaha ari abdi geus kitu nya kudu bener ngaji mah wayana sing bener jadi keyakinan kudu nepi ka leungit cinta kana dunya teh kudu nepi ka leungit inget kan conong kana dunya teh kudu nepi ka leungit ya satungtung can leungit mah can bener teh we can bener teh tah kitu lamun urang ayeuna conong keneh kana dunya cinta urang leuwih tarik kana dunya nah, ngaberebet bakal bijil we sifat-sifat nu garoreng gitu kan
naon sok sontrol karena dunia beak waktu dipakai mikiran jeng dipakai neangan dunia deh kan urusan agama bakal kaluli-luli, urusan masjid, urusan madrasah, kan? Bakal kaluli-luli, urusan ilmu, urusan amal soleh, bakal kaluli-luli, nu rame, bakal naon, ukur TV, nu gak genggeng teh, musik, nu gak genggeng teh, Quran mah mual gak genggeng, biwir teh kering, tinang ngucapkan Quran mah. Ngan lamun tina ngecempreng nyeritakeun dunya, wah fasih. Fasih eta mah. Fasih. Teu kan puguh i'robna teh eta mah. Ya. Nya. Pok ayeuna mah cingan sok maca Quran kayaknya menang sabaraha juz atuh sapai sapeuting teh. Beb, beh. Kadak-kadak jadi bengok. Ngadak-ngadak jadi bengok si bibir teh ngadak-ngadak tuhnya tuluy kasieunan ku dunya sieun leungit tuluy sedih lamun leungit dunya tuluy nepi ka wani pasea jeung nu jadi dulur wani pasea jeung sasama muslim gara-gara merebutkeun dunya karana naon saking cinta apan kana dunya. Ai masjid mah pada ngantep, salat berjamaah pada ngantep, maca Quran pada ngantep. Teu sugan paboro-boro paloba-loba baca Quran. Paloba-loba tahajud henteu, teu kan? Teu. Kahartin teu? Kahartos, kahartos naon? Kahartos yen abdi teh teu ngartos wae. Teu ngartos wae. Gitu kan. Geseranan sagitu urang teundeun dihandeuleum sieun urang tunda dihanjuang siang sapunyere pegat simpai paturai patepang deui moga-moga we sing manfaatnya moga Allah maparinan futuh keterbukaan kana hati urang moga Allah taala maparinan hidayah kana hati urang sadaya. Oke, kana atina sadaya kula warga urang. Kana atina sakabeh turunan urang, tatangga baraya urang, ahli kampung, ahli negeri urang, oge sadaya muslimin muslimat, mukminin mukminat. Oke, muga Allah maparinan pituduh kana atina sadayana bangsa manusia, bangsa jin anu teu acan nampi hidayah ti mantenanana. Moga-moga ku Allah Ta'ala dipaparinan anugerah iman Islam dugi ka ihsan. Moga-moga dina waktu maut sing aya dina kasampurnaan iman Islam sareng ihsan kalayan keagungan jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.